Hirup ukur munggu waktu nyorang lampa bapasan kasuan anu bagus pada langit pada bentang bulan kalimpu dan mega cep aples pada langit pasti di dalam bilangan kaden buri Sarawak mana rendang cengkung di gunung abu alam indah kata indah abu indah nalir cinta urang amuliana PWG ayah ke ayah urang kaneng melita masih ngekasawang aduh kembang kembang kamelang ibu dana ibu hajar Pak Iwin mana Pak Iwin rarang geyan ada panjang lepas abu atu irang diri tina kenan tulus ngempur burung nangtung Abah Dimas Mamah Dimas Abah Dimas lembang. Abah Dimas Abah Dimas anu mana iya terima kasih Bu Aminah laun pulus mudah-mudahan terhibur mangga nyangakeun masih kene kitu anti Bu Aminah dijar kata lagu silih antosan mangga Ibu Aminah kapayun pasihan jalan Ibu Aminah beri kapayun jerak adidi terima kasih aduh punten pade aya naon cenah ari kakak buri Sarawa aya kitu aya oh ari Wacitra aya kitu aya sami-sami aya wa kadewa Geus lawas kagungan saha ieu ye jung acunan urang pangga ampun kakak buri Sarawa teu samar pacu di tapi nahan duriat gening maski abad nyangakeun Bapak Iwin miharep ulah rek pegat sing panjang Gus lawas
ngantosan lalai salah tuh kali pacuh Amuliana mangga kapan naonana Payanto Suryalaga Cikarang. Tapi nah durian masih meski salah jengna caranya Mama Hajah Neneng Pasar Ciampea Bogor hadir najan ka halangan jumrang bahaja sagara rekti Ojaya Maha Ibu Haja Maha Bro masih percaya Ayah Dimas Mamah Dimas Ayah Bro Ulan Ngarasula Mamah Iwi ngerasa cengcaya abdi rek tetep mela maha satia salalamina are Bapak Iwin ayah Ibu Wijah Pak Iwin sugan baik katarima padalah angin ing angin pangasih adiluhina sana jambo kang kehan kakaden buri serawa hanya batu nekana tapi bukti nanya lah Melita Herlinda ayamu adik nang jone rumah sa neng putri ambon sorang panutan nganteng na lir cara menang cinta kuring mualas kuka hujanan Amulyana anu sabar soksana jan ribuan mangsa pahaja kahaya saking langit tinalangan iya ampun gede ampun gede kiring sekarya penuji ya sekar peri nyebar kastori ya nyebar kastori
Bang selampai pun ye paletan ti nagara Setra Ganda Mait anu lumampah nyeta ka pertapaan gigir alam. Unda lampah eta urang nyarioskeun nya eta di marga sompana. Marga teh jalan sompan alas pring gandengan salak itu kayan. Nyata yang pawongan dan satria taya sanes itu Raden Gatut Kaca anu ngadamping sarang nyaita panengah Pandawa Arjuna tekakan tun panakawan Semar Badranaya lan Sastra Jingga tekakan nyaita Dawala Mangga dina sangat ayeuna keur ngajajap di pangawulaan yen di nagara Amarta ti keur kajadian ku leungitna pusaka jimat layang jamu sekali musabda lan kris pancaroba langit tanpa lebih hilang tanpa kerana itu kejadian di negara Amarta nepikeun ieu panengah Pandawa bingung mangge tungtung susah mana saya sudana ulengitna ieu Kris Pancaroba lan jimat layang jamu sekali musabda aguman para Pandawa. Aduh apa barang ngerdo Raden Gatot Kaca Raden Purabaya Bima Putra diutus pikeun nyaeta lumampah milarian disarengan ku panakawan oge panengah Pandawa Arjuna. Raden Gatot Kaca larak lirik-lir dadali pabagi-bagi ninggal rengkakna ye Gatot Kaca kadia ning kuda ngareret nai Raden Gatot Kaca kadia banteng dasar satria pininggit Raden Gatot Kaca medal mampah ina gendinganipun macan-macan aladria senjang dini wayang binjau lagang kengeng lo mampang Getot Kaca putra Dewi Arimbi Sokarata pangjeneng araga Gabela magarana Bahkan
Tanda-tanda kehancuran pusaka layang jamu sekalimus sabda lumit di negara Amarta bakal ayak kila-kila negara Amarta. Wah semar masih ngiat nawa urang ngarojong nyeta paman Arjuna anu milarian kris pancaroban leungit di kasatriaan Madukara. Kadewa mangga aja. Pun. Lawala. Abdi agan. Kadewa masih nyana. Mangga mangga. Kadewa. Tinulungan dinabina. Kakang
Semar Badranaya linggih Kang. Mangga ngeran. Sanes sekarang kalakuan larek mah wale aing aing. Mundiri angkat jari ngaji mangga ngeli berapa ngerti maksat badek kumaha juragan pangaulaan rereh tina capi hulakan muhun kamana si sastra jingga si dawala ayah si gareng matem ngiring kamana si gareng ngiring rombongan topeng anjena pertama gitu nya damane nama kabula kabale mana nama asal jadi duit nya tena naun kan nu penting mah usaha kan nya nya ari kitu teh cepot ka dieu ja bang barang udah di rumah nya teu di mah dahana sanes karaneng putri kalaku lah kalau mana nah guru guys bapak eta ibu terima sastra jingga kunaon burung rusu ah gitu ya bima panjang ting di sok cangkul sabab abdi tinggis tilu wengi iya teh honoron nepikin kap